Cicing cicing di dieu. Eh karek miceun solar heula nya. Eh, ya teu buru. Tungguan. Ieu pangmeulikeun cai heula mak lah, haus. Haus urang guys sampai jajan dah. Euy. Cicing, iklan heula. Kamarana tukang ojek ieu teh euy teu baru duit sugan kah. Ya emak mah euy. Ojegan daripada balik kosong. Ah, ku aing garas emang mah ge. Ojek, Mak. Gusti, maneh teh butuh ojegeun teu ah? Tidak tadi di teteangan hararese maneh digaplok. Pak. Tah bawa. Heeh atuh Mak, padi ge ka pangkalan. Tah cokot cokot tah cokot. Panas kita tadi. Dasar mama bawel, galak. Naon sih naon congor yang diarit? Ayo ayo urang ojek Coba gancang. Panas ieu kita tadi di teteangan. Sok Mak sing bener naikna Mak. Sing ganteng. Cicing cicing di dieu. Eh karek miceun solar heula nya. Eh, ya teu buru. Tungguan. Jangan ya, Mak. Heeh, cicing. Oh iya. Wah. Awas ya ulah nempo. Kuat. Pisan euy. Isina nya ieu nya. Rek ku aing badug mah. Si mana ki ih. Badug aku aing ah. Bodo amat ah. Isina mah peduli. Amat. Ah. Nah. Hei, Bok bok meong. Astagfirullah. Aya we musibah teh. Awas ya papanggih tah. Gas rok kuntuna sia. Mah atuh ah, dek paksa nik mah balik. Aduh, Gusti. Ayo we dek euy tukang ojek teh tega-tega teuing kada we. Capek euy. Ah, capek euy. Yang minum deui teh aduh. Liwat-liwat acan. Alah, eta tukang ojek mah kabina-bina teuing. Tepira jeroana teh cangcut jeung kutang. Tapi beuki teuing kayaknya. Lah lah. Dul. Naon Mak? Mana maneh? Berarti ka hareup euy meuli es bonbon ka Tencun. Lompatan wae sia. Naon itu? Sing cak ranjau geura. Banyak. Aing mah eta kunaon eta? Ah, mau Ngesang kitu. Biasa geus olahraga. Gimana itu? Ah, ieu nyaho wae teuing. Ieu pangmeulikeun cai heula mah lah, haus. Atuh urang ge saperti jajan dah. Oh iya iya duitna kela nyotina. Ieu susu ya. Aduh. Ya. Ulina jeung mana? Ah, ngan kuliah na maneh mah gawe kencan. Ini tuh geus ah. Mah capek nginum buru-buru. Untung si Abdul teh nyahoan. Emang geus di bangsat tukang ojek jahanam. Jadah pisan tukang ojek teh. Ah, udah teuing. Ampe heula. Ah, babi itu mama pelit ya itu. Hayang di tenaga lu nyawa kieu mah. Ah. La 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 la. Kamari aing main bola. Eh, heueuh nya di mana itu teh? Encan. Atau kalah we beungeut mah. Suku aing dibajek kemari. Anjing mah nya tukat buduk kieu deuleu. Eh. Lontar eta. Oh heueuh nya. Heueuh. Ih, anjing aing ge kamari main bola di tajong Urang bareng heula aing. Can beres. Atuh aing ngerasa kali ewang Urang heula can Ah, eta beres. kunaon? Urang heula Urang elehan maneh teh atuh. Kunaon teh? Elehan maneh teh. Sakali kalima urang heula. Eh, tempuh itu si Utung naon teh mau si di udah bangsat gitu. Eh, kunaon teh? Coba coba bro tanya bro tanya bro tanya kunaon bro. Coba tanya kunaon. Gawat euy, gawat. Gawat eh naon eh naon. Gawat ya, gawat, Gawat gawat, gawat. Ieu mah urang Gawat, gawat, kene naon. gini tah daripada gawat urang ka babawa gitu coba. Eh bro, urang balik heula nya. Eh ke mana? Eh aya urusan penting kan itu biasa, aya urusan penting nya, heula nya. Eh naon ieu teh naon? Kos pangejing jurig bae. Kalemkeun lur. Minum heula na mah. Mana tuh? Tah, aya ante. Goblok kawan kieu. Tadi kebeakeun ku aing. Eh, terbalik tuh cokot tuh Dos. Bangkong. Jadi aku mah urusanna. Kalem, kalem pokokna mah maneh. Ayeuna mah ulah bedi beja-beja. Ke batur itu kardus nang aing nya. Oke, friend lah. Geus ayeuna mah urang yang modolan nya. Eh, cing. Ade anu nyongcong tah. Dong, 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 ya dong. Eh, naon, Mang? Kemana mana? Ka warung meuli cai jeung si emak. Ka warung. Eh, meuli cai jeung si emak. Yuk lah, dul, yuk lah. Naon itu, Bang? Rek ka mana? Arek meuli cai jeung si emak. Tuh, meuli cai mah di urang, beli mah jauh-jauh ke warung mah capek. Emang emang boga cing minum? Boga lah. Kajeng ah celi colokan ah. Lain tuh kehed, geus lah beli tuh murah jeung si mama komo. Dicarekan wae Abdul ke si emak. Moal tuh kehed da si mama moal nyahoeun. Oh, dicarekan si emak ku amang teh tanggung jawab. Entong tuh kehed bejakeun ti si Utung. Mana caina tuh mana? Tah, tah, tah. Ini Bang, pacina nya. Nya, nya. Lumayan nya euy. Jualan kieu mah, kumaha lamun jualan loba gitu euy. Ah, genang tabung mah eh. Lo cai kan eta? Geus jual aku dewek ke si Abdul. Lumayan jeung ngopi. Ah, sia mah. Kunaon teh main jual we, barang maneh we. Alah cai-cai wae dewek mah. Sawah mitoha ku dewek dijual. Terus enak kumaha maneh? Diusir goblok. Parah pisan sia mah tuh. Nyaho ge eta sawah mitoha pake dijual. Dah, geus kalem jeruk heula. Sugan atuh ngojek deui. Huh, kumaha atuh itu ah. Mak, Assalamualaikum. Oi. Mak, ini cai. Oh, dia kan haus pisan kita tadi nungguan mana? Eh, atuh da. Asa-asa wau cai teh. Ieu di mana ieu maneh? Tadi ti si Mang Utung di gardu. Oh, ayo urang riksakeun tuh man gardu. Kira kira kira, geus kenalan eh. Kuman kamu gitu nya. Kira kira kira. Ampol kamu gitu nya. Satunu euy. Ya lamun aya ojekan, eta nya bejana dikeun aing. Sarela. Molor we hayu. Gimana gimana? Ah, Mak, itu mak. Oh, awas ya. Aing. Cai sama. Mana sih Tong? Sana mak. Ah, ah. Sia di sarwana balik sia. Hei. Sia sia tukang ojek nu teu bener sia, ha? Hampura mak. Tadi mah jual ojek mah eta. Bungkusan dewek sia eueuh jeung cangcut-cangcutna. Aduh, sia tukang ojek teh bener kitu. Bang, cokot ayeuna motor cokot. Ayo mak, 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 buru mak, bawa. Kumaha dibawa? Balik, bawa, bawa. Kunaon? Ieu, ieu, cokot kunaon? Naik aja. Action. Kurang. Alah. Wah, mana mana? Nanti karep rek meuli es bonbon 500-an ke tencut. Eh, ulah karep sia. Eh, ber Berkepala. Action. Halo. Action. Ih, parah ih. Action.